Harisa dan menyelipati lakamannya. Semua selalu menjadi Harisa itu, Charles lagi menjadi tulis lakamannya. Dan itu lancar dan lancar melakukan sedang. Ia memang kalangan keliksa pelanita dan mengakuin aku bahagian dengan selama dengan selama. Aku terawak di sadaya, sekarang biasa dia menghiburan. Komleng umyang dan daunan jeng sakur muaya di dunia kahibaran ku cahaya lain rupana robah tidak masin jika jauhan kadengnya suara omak laut angin ngahiliwir matak virus silanya tetap ngejentu di kamar ariman ganda harita gusya ayah di kamar tului kacai tas kucai tului sholat saberesna sholat terus ngejentu bari minci. Dengan baik, sameneh menang hiji kaputusan perojola ini datang horeng teh pawidaya. Kumaha beres, bang? Kumaha cenah? Gek pawidaya diuk dinadipan panon melong ka Manggana nukul cumanu. Barang ayo datang Manggana ngerubah diukna dari jadi sila itu sila juga kuncur. Hehe, beres, pak. Sebaik rupi mataku gemakin, amin. Ampu, ya silap. Hampir abdi kalpasan marilah mereka hampir kesiasahan amarah abdi tuh cekman gana bangun handi urban ngeruas karih mati namun ayat kejadian paniksaan dia teh buk mata krimat bayi umahir namang gana bakal menang celek tanku kalakuan uhade bakal katotolan goreng mu bakal ngebalu karpun yang lulik goreng untung kata kajuluan kejadian. Untung eta kajadian tilu mangsu, Manggana geus hasil merangan nafsu kuat. Cumaha kitu? Taruas tingking caritakeun ka kuring mah. Penasaran tingin jeung matak ngajana pingan ka Manggana teh ayeuna. Pokona mah ngarasa penasaran, pedah tadi mamang minta kertas limpat lot. Tapi daya bangun penasaran, panun melong ka Manggana. Ari nu ditanya langsung mangehulas sakeuleuh, sok jawab. Mama tadi baru bisa ngantuin sadayana tiul lalak wanita itu. Saterusna derak-derak Manggana nyaritakun sakabir obrolanana jeung sidulur. Sakabir mepetek teu kaliwat ku pamidaya dibandingan kalayan tarita. Bari unik-unik kalibangin ngarti. Saulis Manggana beres nyaritakun pangalamanana. Kok mungkas caritana bangun anu sumanut. Kalsa tentu tadi tepak. Sebenarnya mengumpulkan harapan orang, siru kalah kenyahuan narasanana, ayo nama yakin, siru kalah hirup kenen, serta ayana tetap di kota Bandung. Saku manu taksir ku bapak, memang kaya lepat, nah siru kalah hasil mentah sadara. Tapi itu pak, halus, halus. Mungkin itu mah untung orang, tentu siru kalah bakal katewak dulu. Moga-moga bakal lancar segala rana. Cuma ayo nugus direncanakan. Kira-kira bakal nonton hasil nantinya yuk. Bagaimana kertas tadi teh?
Pemidaya nampraken dan paling kusiwa lemangganangan warkin kertas nubus di gambaran mangrupa peta sederhana. Sung dibikin ka pemidaya, dua nanate menyerita pemidaya menianteng mitenan gambar dina kertas. Selicaran katara kerung sanggis radalina eta kertas dipilek pelai, potong. Menurutnya mang, ya gambar wayah namua bisa dicekalki memanggana. Di kertas reki pasrahkin ke atasan kiri, muda-muda ayah guna bikin bahan panelitikan seterusnya. Sudah ditepikir ke Bandung, sudah dipaluruh pun wajin, kiri. Sesudahnan siru kalah bisa buru-buru katewa, lagu mungkin itu satu jumang. Iya, ikan wabli mah. Tinggal langkungan, karena kepalai bapak. Margin kawasa di diote bapak, serengreng-rengan, ayah abli mah. Dan ke kawasan, itu tidak di kawasan yang namun. Bari ngiring sapa ngersa bapak awe, mangga bari kepinginan abdi mah bari samunggu awe lumpur. Supaya cita-cita urang laksana, seru kalah enggak katewa. Jawab nanggana tegas nyakar dan manu-manu nanggir tidak saya naon-naon. Dapuku kasebut ke kene jelma buangan, sasat jadi kene sakitan. Sang resmi jadi jelma bebas, najan lahir natsunare. Syukur aku. Mohon hari kita mah pemadegan mamang sarta kuing ucap syukur rehna bangga nagih hasil ngajalankan tugas bisa minta keterangan kasih uren yang lengkap baik tidak istirahat kuing rek digawe lagi dan terang buah kini hanca jung pawidaya nangtung malah mangga nagih milu nangtung bari merita mana pak wilujeng tugas leos pawidaya ini hari mangga naluntang lantung hira di luar. Sakapun tangah nempuan bentang nubaranan, malah sakapun soka tempok loba kalong tingkalayan. Ari langit menibeng ras bersih kaya aling-aling, bentang tingkalicut siga mutiara anu diawurkun dina permadan diri. Ingatka ayar kita manggana kalah kabuki anteng di luar, asa waralaas ngahudang sawangan katukang, menungkun di pangalaman nubahula, langgana jadi rusras inget kajaman nubus kalina, kabeh naremongan diri sujihnya. Nah, menyesi di papalir ke pengalaman ini ke hampir ulal waktu naremon. Kono, dinaku ayo naku masa pura anugus kealaman asa kacipta di. Akhirah, hati ayo berkubas kini dengan si ulal kacipta wa. Dengan menahan kehidupan atau wahintu. Alat ayo ke bisa gede atau wahintu. Udah ke misari itu anak bapak. Aku ngasih hidup berkulungan dengan kita. Ibu bapa ayah di pangbuangan, ayah di tanah batu, ayah di hidup tempatmu matak sini. Mereka merebut naon tetangga ayah, dan ayah balik ke lembut. Kalau tersebut merebut nama sesa gelam, merebut pemerintah atau sampah masyarakat ke ayah, tau ayah. Kira-kira tapi nama, dan tersebutlah mulai dari kukul satu nama. Manggana jika musuh nyambek balik ke lembut, siun tadi aku kutatang nama, siun dianggap jelma kasusahan kebatu. Bisik tadi tarima dulu di masyarakat. Besi tadi sahurut kumuh sekumah biasa. Waklun omong jalma sopul parupa komo negus cua atau cecebu. Bisa menehmu kanku bakar rupa-rupa namanya. Barang ingat mati kapal bahagia manggana ramai-ramai pembelakang. Ibu rasa wasas, pancawan bung serentang untuk balik ke lalu. Maka di nabis ke sabar hayang dua balik ke ayu nama sabar itu. Kehirna pikiran manggana dari pabali utupu. Maka kuning, kaya kuning. Kalau yang manggana kalawang kamar, berus kasut sarta langsung ngadir dari mereka. Tanam kucat-kucat dari nutup dalam kamar, pikiran kumadir. Rancangnya cerita dua poe di sekali waktu ada minusa kemanan ke alinaan. Selila dua poe tak biasa baik. Hari poe etak menggambar di palan sahur kita di bawah ke tempat matuhu. Hari tanah aja bangun dinas. Pawibaya ke samarangan tempat rek narita. Ke juga biasa. Mengganda ngerasa ruas lantaran para pisah sarina di sahur ku Pawibaya ke tempatnya. Ya biasa ngegesok ngehaja datang ke kamar manggana. Tapi najan kitu teh burung manggana nyumponan panyau. Kabeneran hari tate isuk-isuk kira wanci hanyut moyang. Atuh dariuk teh baringin hari pancai teh panas bunggalan itu. Kumaha kayaan silengan kemarin sebelum makan aja wadara. Pawibaya namimitian nyarita. Kitu nate katerposa senaker.
terus nyetroko sebatang serbung udu. Pengen melong ke manggana. Dan tenangnya, Pak Malima, sadin-sadin dua kali ngelongokan obu. Dari sakar dengan ngajak ngobrol, ngarah aja robahna. Tiupnya ulah tetep lagi jalan salah. Tapi kayaknya, kok serba meningan, ayo nama muntatu nawe, cacan waras. Jawab manggana dari Yaknisa. Syukur atuh, moga-moga we, kayak manggana itu singgah sananya. Sebelumnya ulah juga silu kalah. Datang kadiu saliwana ngari pukul baik. Tapi sok sana jam tutu, ari hati-hati mah pilih. Di sisi lenai kabur dina waktu na orang kerbongo. Nah silu kalah deh, disana kabur tuh sabuat urang barangnya. Akhirnya tuh bisa kata waktu ini. Cepawidaya barikop kana wadah cai, regot di Indonesia itu. Mohon kita mugi-mugi deh atuh sim sadar silu nyaima. Ulah wang kelang tuh ini juga silu kalah. Hari ini gak kena parawahnya nama, si daya harapan pak, da benten dina sorot matana. Menginggu kali salah resnama, dari hati jalmi matu biasa ditong kitu bae. Atu saja dititipu, silu nyai teh, panti acan lami di dina. Sifat misalah resnama di acan katinga, bukau panitas lami matang, kos bakal langsung katawis. Lupi salah jengnya, abis itu ngaros rewas, bumeh teratara pisah sari. Abdi teh beti angkir ka dieu, na aya pikir saya naon atuh pa. Manggana geus miliki nanya perkara nu pokok. Dan memang manehna ngarasa panasaran. Bisi aya perkara nu penting. Mumatak ngariwaskeun ka manehanana. Ah, tutuluy rewas. Da moal aya naon kieu sabenerna mah. Kuring teh ngahaja ngangkir ka Manggana ka dieu teh. Lantaran aya hiji perkara nu rek dicaritakeun ka Manggana. Hari perluna dibawa kadir teh kieunya dibawa teh lain naon-naon teh aya nu istimewa kudu sedeul ngan kuring hayang salse jeung hayang jonggon ulah kagang ku batur da jeung ngari di tempat sejen mah teu boleh aya nu gangguan ari maksud kadua pangamandana dibawa kadir ngarah lalu asa narima naon-naon anu bakal diceritakeun ku kuring sabab dina tenang jeung aman kawidaya eureun hilang nyaritana diselangkungnya troko. Terus mikir si Ganu Salse, da puguh kalah matak namahan panasaran, pikeun manggana, pok manehna tumanya, bari diuk naradang iseng. Sumuhun ka hartos pa nanging, naon atuh bade disaurkeun ku bapa teh, mangga geura saurkeun abdi mah wani teh sama, rasa garetek ceuli, hoyong geura nampi ti malan ti bapa. Hate manggana harita ngadak-ngadak ting sarbelak ti puguh rasa. Pipikiran ingat kanu lain-lain curiga jeung honcewa bisi aya kajadian anu goreng sedengkeun pawidaya tetep tenang teu kapangaruhan ku manggana anu semulih. Kieu mah harita basa kuring masrakeun peta sileunya ku pakepala diperiksa tali tipisan malah gila itu teh. Nu akhirna eta peta diterima ngan teu dikirimkeun ka Bandung sakumaha kahayang kuring tapi tetep ditahan ku pakepala. Terus kukurin ditanya ke deh. Ada jawabannya kecil. Jeng tibatan dikirimkan ke Bandung. Lebih hade bawa sekalian puluh nyawa. Serta talung tik sekalian puluh gus apalkan segala-galana. Munggis kapami kakara laporkan kan wajib. Perkara itu ia matang tu urusan wajib di situ. Kaki itu walerana teh. Harita kuring tengarti wang. Dan terancang kepikir nusa benerna. Terus ditanya deh. Ada jawabannya teh eta gambar atau eta peta pasrah kenu cina kamanggana. Sila ditalungkik langsung ku jenisnya. Lantaran anginnya percaya ke Manggana. Yang Manggana bakal bisa ngejalankan itu tugasnya gitu. Wambi. Aku mah maksa di kepala teh. Manggana megat kalimah manehna ngarasa ruas. Tapi cengkul jeng atoh pawidaya imut. Tapi katara bangun alun. Maka bingung negu isi hatena. Sabab ari bibir imut. Ari paroman semuanya. Bener mah. Bener pisan, murek dijurungkeun ka Bandung teh Manggana. Lantaran sigana mah Manggana geus tepi kana waktuna geus minggang kana mangsana. Yen Manggana kudu laksana sakumaha nu dicita-citakeun. Naon-naon nu jadi impian Manggana dikabulkeun ku kawasa. Ceuk pawidaya antarena keur nyaritana. Atuh Manggana curing. Bebas abdi teh, Pak. Geuraha abdi teh sawangsul. Bener mang jigana bebas eunah Manggana teh. Sebab pak kepala tos nyawurkeun ngan aya syaratna ceuk pawidaya semudura rek narita lantaran najan bunga ge ngarasa lewang da puguh bakal papisah jeung Manggana aya syaratna naon syaratna teh pak
Dan siang abot, sarakat itu serta mau akan sumponan tu abdi. Mangganda rumah sumpah. Kudorat mah, dan sakabar hibis alamat. Tapi memang perlu diperhatikan, jeng kudu di dalamku, sarakat itu. Lamun mangganda gus air di Bandung, kudu mantuan wajib bikin maluruh rukala. Kaji eta. Kedua lamun si rukala cangkapani, mangganda kudu terus-terusan milu nangan si rukala. Sebab mangganda itu bisa dipercaya ku kepala diri. Kedua nagus apa pisan kena dudegan sirupan, serta pengerti manggana dina ulin siwat, bus kasebut, henti kasebut anak. Pokok nagus kasebut luhur, nu dianggap bakal mampu ngalawanan sirupan, tapi itu pertimbangan tipe kepala. Ini di masar kena kalakian manggana, nu salilah hade, salilah mahade, dan tengari pukun, hal iya gede pisan hati, pukun ngehampangkun kena urusan manggana. Nu akhirnya keluar hiji keputusan yang manggana, bebas tina hukuman bisa mulang deui kabur tapi tu deui jamu perlu diceritakeun ka Mang Dana. Kumaha atuh Mang Dana paramita harita? Thank you.
Selama hari kami cap syukur Alhamdulillah. Mohon mengagum hatur nuhun, bangga makan sila bunga mama yang kami selamat saya. Ada tak kini disyukur kayang agum dengan kawalasi rasa bunga mama kesana. Itu bisa ditahan malah kami daya lekabadati. Itu bisa nahan bedah maci mata anu memanggis dengan kayu kita tadi kem. Lalu kawan merasa bunga jim asa agar tak sedekat kubakar paturai jim jalan yang dipikirkan. Mungkin abi bakal laksana ilmu kulim dengan kulawar. Sampai tidak bagi aku baca. Kalau aku baca dulu-dulu mempunyai karang di dua. Kemudian baca bagi mawa amanat kamu. Saya tetap menghilang kelepunan anda dua. Sebab dengan anak ibu pemajikan dari dua hati. Kisah ilana itu tak ingat tutup kamelang dan ditutahannya. Ini nama segala bakal laksana atau pindu itu mesti hatur muhim, mesti. Itu gerentas rekan mantan hari cipanan kuih merebut kaya sahabat. Aku bilang laman kama sabar menemukan aku dengan hukum kena jasa-jasa kami bawa. Bosan laman ngebantu kemenuhi. Aku jumlah dan aksan terus mencipan cipanan kok ngomong di mari. Bapak abu jenis asa bina pengimpian asa ku tercantar. Kalau kasauran bapak tenangin abu sarap. Kayu terkedah buru-buru di kampung, kalian kami nahan margi perangkat si angkut-angkut kita kumpul. Aku asa wajar pisang, kami abu ucap syukur Alhamdulillah, muji syukur kami abu. Karena aku marina, karena kamburahan kami, aku sadari pikirku asa wajar pisang, serang-serang sekembang. Kami nahatul kurang regu-regu muhim laksa, tapi kami nahan kasaulah bapak. Salamina bantu saya mengajarin ke abu. Supaya abu salamina dipenuhi kuih kena kelakuan jahat. Hatur nuhun, Pak Hatur nuhun pisan. Segeri kita sayang bapak takar di pisan ku abu. Serta abu kehilat melu akhir ke Allah anu maha kawasa. Sangkan kasayan bapak kesini dibalas ku kasayan anu yang ku abu. Sakali di hatur nuhun, Pak Abu dinilah mutaya papadang. Bani asa ditumbuh umu. Cek mangga nak bari rumah ku cipana. Sama jambi tahan jodoh kekaan tuh tertep pemurudu. Raja raja mah. Syukur ada bunga mah dah kulit dengan asa bunga. Melalui bunga kebatan mamang lantaran asa kamu baru renapu untuk ngajarin ke mangganya. Tapi bunganya lah mah selulang kekaat kena akhirnya. Murut kena papata. Ngarima kena naon-naon itu juga. Hai itu sebenarnya mah lain bunga sarkana kehadiran puri. Nah ya, tapi kalau hasil kena pada orang mandala. Kami salilah mengadu di alis satu. Dia selalu aku sayang menggama untuk syukur kami lagi. Mengucap syukur Alhamdulillah. Karena aku marima kami akan anugerah di Allah. Kami salilah puji kandungan angin. Tapi ku sepuluh dengan puri mama. Dari hal itu yang ku sama kata gumantung karena kandungan puri itu. Tapi di masyarakat kena kandungan yang berhubungan. Cik kau daya dan sebenar. Kisah-kisah kata keluaran mengilu bunga kemanggana. Dan bibit asa salam kandak patir. Baki bubus asa jembulir kekuhinus. Lain saku dan hirup kabarnya. Terus panaku muhun atu adik itu manamu. Sama yang aku kudu pasti apa sayang bapak. Memawi asa tuaya lepatnya. Saupani arina hatir kumuhun kena bantuan ku bapak. Manggana tetap halangan hukum kata ribaya, maka rasa pisang sama aku. Ih, bukan ku kata lima pisang ku kurinya. Syukur adikku manggana di kalima kumana. Kurinya ngerasa bunga, terus ayo nama kekuru lebatin pikiran. Ayo nama orang merus ke libadamu, sebab ayah kena mencuri di libadamu pun. Cepat ribaya bangun sila, lantaran terdekat pisah di manggana. Bersuain, kanan beri mudah lebih sahur pintu. Ibarat ada persoalan sulit kabur, kami kena nata nanti kos cakap, ya mah. Menurut kum paling tak tika pala memang gak nate, kudu beberes ayo nak ini. Moga-moga ke pas sore ayo di kapal nukah dulu.
Bapak marita aya bega yang aya kapan sakalian narik katanya dia. Utama nama pangabutu sapupoe di dapur. Kalau mau kata apa bisa, kami sarkan ulang di kapal udara. Mana bisa sekalian ini. Jadi mana kalau bisa balik kue itu nih. Tapi itu mau perlu dikanya hukum kemanaan. Cuma tak ngerti bang. Sekali bayar dari mereka. Ibu menggana kaci dan merasa bunga. Lantaran asapu mimpi-mimpi acan. Kuali ekabat laksana sepanah. Aduh. Mungkin, pakai kelar sebelum kita sahuran bapak kelepak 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 kelepak. Angin sadayana janteng kenyataan, untung babi teh salamina kumut kana amanat bapak. Bakio jening karaosna, matak bunga, matak reus, sareng matak sugema. Tah ujalan tutus sakaliri abdi ngahatur kenuhun sarta hapun kenyang kasuhun. Rekanto salami ayah bibiu abdi teh siur kalepatan. Boh nu agung, boh nu alit, boh nu karaos, boh nu tekaraos. Margi, mugi dihapunkan lahir batin ku bapak. Abdi teh sanes teh abot ngampunkeun bapa di dieu, nanging abdi teh langkung abot ka kula warga abdi, nepi acan kantenan nasirna. Manggana menilu mengis bunga pacampur jeung sembuh. Ieu sawangsuna ari dina perkara eta mamang, bakurina tangtu bakal loba kasalahan. Jelas aya jelema mah aya bae kasalahan mah. Ayeuna urang sih doakeun we, ngarasa rada salamet atuh kuringna kitu deui. Minta dihampura ka mamang tina sagarupa kasalahan. Ayo kasalahan manggana lagi setiap kudu ditempelui, dah kurinya dihampura, kukurinya hirbatnya. Kurin ngerasa bunga, kuayana manggana bebas, sebab perjuangan kurin itu mudah. Ayo tapaknya di manggana, mohon bang, mohon pisah. Sepawidaya, sarua bangun alun, najan bunga geparongan mahin tuhaya, sebab asap hula terpatulah. Semasa muka urang silihapunten we, mumi-mumi kelepatan urang sadaya silihapunten ku Allah subhanahu wa ta'ala. Aku salah jenna kena kumaha tu abdi teh pak. Manggana jika melindung bakat merasa bunga bertepubuh kekecilan. Karena mak iya mah cicin hila di biasa kuling kuling reka hayang dahar ngarium. Hitung-hitung perpisahan bari sakalian urang syukuran. Kumbaya sing tenang-tenang wedai kena waktu. Kaburukannya beberes pekai nama minum hila. Ngopi hila kuling reka dapur hila. Cepat daya dari terus nantung. Suka tengah imah ari manggana terus ngahulang. Raga badag namah ngajentu di dinya, diuk dina korsi ari lelembutan gus melayang manten ke lembur. Lembur moyang gus kacipta malah asa gus dinala tepi kadina. Dina sawangan manena gus tepung jeng anak pamajikan tapi akhirna manggana sadar, dirina masih kena jauh jeng lembur. Kandis bebas, ayu namah nangkari menguam kapal. Muga-muga weh, imai jeng sinai panjang umur, serta bisa petepung jeng akal. Tapi di mana imai ayu nak di lembur moyan atau di mana? Manggana ngagaran tas dina hatena, terus melong kena cai untuk anu-anu leka. Tapi ya tuhayang minum, tuhayang barang dahar, aru kumalangkan dina sawangan anak jeng pamajikan bayi. Hayang gura tepung hari kata paramitri, menigus asagok asagok seterusnya manggana jumpa wilayah ngobrol kemacapkan kasono jumpa kini dan kemah bakal pajauh sanggih seluruh ngobrol diteruskan kudahar babarengan beriung balake cerakan jin anu sejena utama nama babaturan bawidaya reng sedalahar manggana ngeresa naon-naonu perlu dibayar tapi datu loba nun saukur pakaian saperluna itu gelungsuran kita wibaya dapa pakaian sok dipakai sapokoy nah beda jenis sapokoy maka tanda khusus minyakelakun genjar makuan
pamitra anu mulia, kocapkeun panon poe geus manceran, panasna meni moreret. Langit lenglang taya aling-aling angling, haben. Langit lenglang taya aling-aling estu beng raslis cangna hate manggana. Harita pawidaya jeung manggana geus dariuk dina bangku, bari ngadaguan datang na kapal. Bakal mawa manggana diukna tepas pisan dina bangku urut Aki Jamil. Atu matak ngahudangkeun paninengan pikeun manggana mah rus-ras kanu geus mulang bet inget ka guruna. Pisang kapal geuning abdi teh diparengkeun bisa diuk di dieu tilas Aki Jamil basa ngantosan kapal. Kaayaanana estu teh ya bentena sareng abdi bet waas abdi teh pa. Ceuk manggana bari ngareret ka pamidaya nu keur molohok neuteup laut. Bener mang cerita Aki Jamil teh jadi kenyataan. Aina karanapan ku manggana, muga-muga we manggana sing bisa tepung deui jeung Aki Jamil. Mun kaparengkeun tepung bejakeun salam sono ti kuring. Meni waas kuring ge ari manggana rek ka mana ieu teh mulang teh? Insyaallah abdi bade milarian Aki Jamil ngahaja we bade nepangan sarta amanat ti bapa bade dirugikeun. Ari abdi bade ngabujeng heula ka lembur moyan, tilas lembur abdi kapungkur. Didinya bade maluru pun bojo sareng pun anak. Pamisa dayana teu aya didinya, tangtos bade ngider neangan kula wargi abdi. Bari sakantara neangan si Rukala. Nalang sa abdi teh pamargi sanaos bebas ki abdi teh teu acan kantenan tiasa enggal patepang sareng kula warga. Moal aya nu ngabagiakeun, moal aya nu mapageun. Kedah kumaha abdi teh pa? Asa seungah rek ka lembur da yakin pun bojo moal aya di lembur moyan. Cek manggana bari ngembang kuci mata. Kawas nuka cida susahna jeng nalangsa kabina-bina. Dages kasawang ti kamarina tangtu pamajikan jeng anakna moa kasampak di lemur moyan. Ges moa bisa ditawar deui dagalagat ges goreng ti bareto. Komo ayeuna mah dages selang belasan taun. Biasana waktu sok ngarobah nasib manusia. Namun lila tetepung mahese pisan diteguhna. Ari pawidaya barang ngadenge caritaan manggana kitu meni ngarahu. Milu ngarasakeun kana kasedih manggana. Sabab geus nyaho kana sakabeh lalakon manggana. Jep sakadakana jarempe teh nu nyarita. Pawidaya nyawang pilampaheun nu bakal disorang ku manggana. Dina ciptaanana geus kagambar manggana bakal mangihan lemburna. Nu geus beda sagala rupana sarta geus kasawang dina ciptaanana. Manggana bakal kayang koloyong jiga hayam panyambungan. Datang ka lembur moal aya nu ngabagiakeun lantaran boro-boro anak pamajikan imah nage can puguh aya geus kasawang pisah kumaheun teuing sedihna hate manggana tapi eta kabeh kakara nurutkeun ceuk taksiran can aya bukti nu ngabenerkeun jeung di manggana nurek bebas nurek manggihan kagumiraan ulah direwong ku kasedih pok pawidaya nyarita tatang. Ulah bonok harepan, mang, sing percaya kana kamurahan pangeran. Nanjan cek sawangan mamang bakal nalangsa geta mah cantang, tu buat ing bakal bagja manggana teh. Ulah nyanyahuanan, mang, ulah ngarasa mamang segala kawalan teh. Mang, kana kakawasan Allah, buleudkeun hate, kuatkeun tekad jeung puseurkeun kayakinan. Anggap kula warga manggana teh kabeh aya kene. Anggap manggana teh rek nepungan kula warga. Ulah rek diniatan nyangan ngarah regeun kana hate. Tak itu cek pamadegan kuring memang komat sing boga kayakinan nu kuat. Ulah rek cangcaya kana maha kawasa. Sumun kahartos pamikitu mananging ari rasa cangcaya mah tetep we aya tapi sanes cangcaya kana maha kawasa. Ieu mah cangcaya kana kaayaan kula warga abdi. Da bubutos katong pibalu kareunana da sagarupina ge tos aya mimitina. Cek manggana tetep ngarasa salempang. Nyata yang naon ari cangcaya saeutik mah tapi ulah ngajadikeun ponok pangharepan tetep we ari harepan kudu gede sabab ayeuna mah geus yakin manggana teh bakal bebas kasangsaraan di alam bebas mah moal ngaleuwihan kana kasangsaraan dina buangan nu matak ulah leutik hate da sakumaha nalangsana oge ari bebas mah moal kawas dina buangan tak kitu mah kade ulah salah hartinya bisi matak buntu kalakuan sing lebar ku kasempetan nu hade jeung deui apan manggana teh bisa keneh ngabakti ka balarea jeung ka nagara ulah leutik hate pawidaya teu bosen-bosen mere pepeli jeung ngabeberah hate manggana nu memang karasa mangfaatna ku manggana jep harita manggana teu nyarita deui malah pawidaya ge jempe
Heuleut sawatara waktu kadinya ayang datang. Koreng babaturan pawidaya atu kabehanana ngariung di dinya. Lobana aya kana 10 urang sarerea ngobrol jeung manggana bari ngarucapkeun pileuleuyan. Bari ngadaguan datangna kapal teh manggana pada nanya, pada mileuleuyankeun jeung pada mekelan ku doa malah aya nu mere duit sagala rupa. Heuleut sajam ti harita ti laut kadenga anu ngageureum horeng teh kapal anu didaguan geus datang. Meni nyuruguk meulah cai banderana ngelebet mata kuas jika ngagupayan ka manggana. Malah tekung silila kapal geus eureun dina tempatna. Manggana curingha katena tagibur, rarasaan jadi tagibur atau kabina-bina. Alhamdulillah geuning datang kapal teh. Manggana ngagerentes dina hatena jung nangtung kawas geus hayang ini. Sabot kitu tina kapal ngaburudul jalma-jalma nu marawaan karung jeung blek. Manggana jeung pawidaya ngadeukeutan kana kapal. Sanggeus liwat sawatara waktu sagarupana geus tarapi. Malah manggana geus naik kana kapal dijajapkeun ku pawidaya. Samemeh init pawidaya sasalaman heula meni pageuh kawas numbung paturay. Bragramiang manggana kukuring diduakeun sing salamet di jalan sarta sing buru-buru tepung jeung kula warga. Tepikeun salam ti kuringnya sarta omat ulah pohoy. Mun tepung jeung Aki Jamil tepikeun salam sono ti kuring. Harita pawidaya nyarita panon ngembeng kuci soca. Dijawab ku manggana bari dumareda, hatur nuhun Pak Wilujeng kantun. Mugi sing salamet rahayu sadayana sing aya dina panang tayungan Maha Kawasa. Sakali deui hapunten samudayaning kalelepatan. Permios abdi bade wangsul sarta moal hilap. Sagarupi amanat bapa bade diperhatoskeun. Syukur mang beral didoakeun. Geus kitu mah najan hate beurat ge pawidaya turun tina kapal. Manggana nuturkeun nepi ka sisi jalan, sisi kapal terus ngugupay bangun dungse. Kawas nusungkan paturay. Bareng jeung kitu jangkar geus diangkat gerung mesina dihirupan. Kapal ngoloyong lalaunan, tina bujur kapal ngaburia cai laut. Budahna meni bodas ti gurilap ka tojok panon poe. Akhirna kapal nyewuk meulah cai maju tarik ningalkeun nusa kambangan. Mawa hiji jalma nu geus kacida hayang bari ka lembur. Satungtung anu di darat katempo keneh mah manggana teu weleh gugupay bari ngumbar cipan. Akhirna para mitra kapal jauh pisan nusa kambangan geus katempo ngalumuk ti kajauhan. Kumanggana diteuteup bangun anu melang rupa-rupa kajadian geus kaalaman kumanehanan. Hiji-hiji narewongan deui. Cai laut anu warnana bulau katempo mata kelucu daun kalapa tingga rupai mata kuaas. Seahna cai laut anu kadepa kapal mata kelaluang. Tapi sanajan kitu aya rasa bagja nunyelap dina hate manggana. Sabab poe eta dirina mimiti deui merdeka teu kauger ku pelaturan di tanah buang. Cantuna heula lampahna manggana nu keur aya di setengah perjalanan engke bakal kasampeun deui. Ayeuna urang caturkeun ka ayan hiji lembur, nyatana lembur Moyan. Harita isuk-isuk panon poe can luhur keur meujeng naneut Moyan. Manuk-manuk recet di sarada hayam reang kongkoromo. Anakna ting cariak mata kuaas, doma ting berele tukang ngarit geus loba nu init, tukang digawe ka sawah geus loba nu mamariang. Di lembur Moyan harita jiga kosong lantaran lolobana mah jelema laliar. Tapi teu kabeh lantaran harita teh di imah pawadria mah aya keneh nu keur ngobrol. Horeng Aki Saruni jeung pawadria di baturan ku Pak RT. Harita Aki Saruni ngahaja nepungan pawadria. Pikeun ngasakeun babadamieun anu ti heula ngeunaan rukala nu kungsi kapanggih di perjalanan ku Aki Saruni. Kumaha ieu teh Jang Wadria geus kapanggih laratanana nu ti heula dibadamikeun teh? Cing buru-buru bejakeun lantaran Aki teh ngajeng beja cenah hiji kota. Aya ributan cenah. Malah aya nu geus nyarita yen sileuh nyai geus katewak cenah kitu. Aki Saruni ngemiti kadeng. Nyarita kitu deui bari nanggeuy padudan anu nyerebung haseupna. Nanya kitu saking warti anu kitu. Lara sileuh nyai teh tos katewak. Pawadria semureuwas. Da teu ngadenge beja manehna mah. Malah Pak RTG meni curingha mung hanyakal waktosna kabujeng seek. Para mitra sadaya nu sami-sami ngadangukeun jeung dongeng.
cekapkeun wi ka dieu bae heula carios nyambung nuju leuna balik ti Nusa Kambangan. Mudah-mudahan urang salamina aya dina kawilujengan, aya dina kaayaan sehat. Namun para mitra urang hayang dibuka sehat teh kembang ngajalankeun padamelan-padamelan lumantar nyehat cu. Atuh para mitra henteu kedah repot-repot teu kedah susah-susah kudu anu-kudu periyogi ka uninga aya opat perkara para mitra anu menuju ka sehat. Kahiji ngaleut seueur, seueur ngaleut teh nya cai herang maksud sanes kopi. Dina tiap kesempatan ngaleut cing seueur. Kadua barang tuang kena teratur. Barang tuang teratur. Katiluna aya olahraga sareng kaopatna istirahat. Atanapi leleson kena teratur, istirahat kena teratur. Eta opat perkara para mitra kurang kena diemutkeun. Mudah-mudahan urang jantan jalmi nu sehat. Hayu sehat ya para mitra. Sadayana padamelan ge tiasa didamel kenya. Mangga wilujeng kantun mereka sadayana permios.